bunga bagi ulah yang bagja lamun mung sangsara pipit amit ngalamen tak urang salaku hirup di dunia segala lampah urang tangtu aya akibat jeung tanggung jawabna sarta aya hak sareng kewajiban. Kadang hirup butuh kernyorangan lain harti arep lompat dina permasalahan tapi butuh kerja ngawahan arah teu salah nyokot keputusan. Tong rewas kuno karandapan, tong sedih kanu geus kalewatan, tong melang kuno cantang tu kaalaman, sabab hirup lain saukur kaulinan. Ulah loba gaya jeung balaga salila masih keneh kena ku lapar. Ulah asa pangaingna salila mah kena ku gering. Hirup mah moal mangih artina lamun lampah kahirupan aya dina kagorengan keneh. Allah merek keendahan di setiap cobaan diri dibalik cai panon mah dibalik coba jeung arti dibalik doa. Hirup lir ibarat lengkah sing hati-hati tur tarapti mincak belah ngan saukur lengkah komo bari dudupak bisi mangih beling nu pastina bakal juga. Nulis dina cai mah aya tapakna tapi laku lampah tangtu aya tapak jeung tanggung jawabna. Ampurasun kasadayana. Atur nuhun tos nonton. Hilap, like, komen, sareng subscribe. Sunda